Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, fa ya ayyuhalladzina usikum wa nafsi bitaqwallah ittaqullaha la'allakum tuflihun. Pengurus Masjid Al Ihwan anu kusim kuring rahmat, para bapak paru jamaah pangosan anu sami-sami rahmat, mudah-mudahan sadayana dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur urang sangakeun ka Allah Subhanahu wa taala mana kersaning kudrat irodat mantena urang sadayana tiasa cicing calik di bumi na Allah Subhanahu wa taala. Salawat miwas salam mangga tetepkeun ka junjungan urang sadayana ani habibana wa nabiyana Muhammad ka keluargana, ka sahabatna, ka umatna, mudah-mudahan urang sadaya kalbet umat anjeuna anu kenging sabatna. Para bapak, para ibu, serta calon pangosahan di kawitan supados ageng barokahna mangga urang sami-sami buka ibangosahan kuangosan basmalah sareng niatan urang caik di masjid itikaf sareng taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul itikaf fi hadal masjid taqurban ilallah madum tupihi sunatan ilahi ta'ala. Aduh sakuma biasa sata acan pangosan kawitan urang sareng urang ngadoa ka Allah urang mangpang mengpeng dina bulan anu ijabah doa urang ngadoa, mudah-mudahan doa urang dikobol ku Allah Subhanahu wa taala. Pak mudah-mudahan simkuring sakeluarga, para bapak, para ibu, ahli pangosan, umumna kaum muslimin wa muslimat anu aya di Leuseung, Sukaherang, Indonesia oge di mana bae. Mudah-mudahan urang sadayana ku Allah paparin daya taufik magfirah rahmat ridona padlahna barokahna Subhanahu wa taala. Oge mudah-mudahan urang sadayana disehatkeun jasmani rohani, utamina mudah-mudahan urang sadayana jantankeun hamba Allah anu salihin salihat, hamba anu takin, hamba anu bahagia dunia sareng akhiratna. Sajeungna urang sadayana urang anu angkang wargi urang sadayana nu dina saat ayeuna pasihan cocobi boh teu damang lahir teu damang batin, kum sabaya nu teu damang urang doakeun ku urang sadayana. Mudah-mudahan Allah nyebutkan apa nyewatna gentosan kesehatan. Oke, mudah-mudahan eta teh damang nasing jantankeun kifarat kanggo aranjeuna. Ibu-ibu anu hamil mudah-mudahan sehat ibuna, oke murang kalina, oke mudah-mudahan dijaga diraksa dina eta manah mun karing tamankeun ku Allah, kaimanan ka Allah ka Rasulna dina waktosna salamet ibu murang kalihna. Tamina mudah-mudahan murang kali jantankeun murang kali anu saleh-salihah. Wabis usus anu tercatat dina ieu catatan IKM Aliwan Kaiji Ibu Ajeng Ajeng Febri, Ibu Yayat, Ibu Yuli, Ibu Ika, Ibu Anis, Ibu Yunita, Ibu Pipit, Ibu Neng Yanti, Ibu Siti Aisyah, Ibu Sopa, Ibu Susi, Ibu Mira, Susi mana ieu teh? Susi. Atos. Ibu Mira, Ibu Yuli, Ibu Kori. Khususna nu tercatat di catatan DKM Alwihan umum nama sahabat nu nujur hamil, mudah-mudahan aranjeuna ku Allah dipasihan kesehatan kajaga, mudah-mudahan naon anu tadi disebutkeun ku Allah dikabul ijabah. Urang sadayana murang kali urang sadayana duriah dua urang neraga urang milih ilmu di sekolah pasantren di masjid talimna, mudah-mudahan Allah maparin ka urang kambuang kali urang duriah dua urang ilmu anu barokah manfaat. Ke mudah-mudahan kusabab eta ilmu urang duriah urang diangkat derajat dunia sareng akhiratna.
miharaga urang sadayana mirari pakasaban tukang dagang tani pegawai negeri swastana kantenan ayeuna pangitanya bunya mudah-mudahan lancarkeun sing baroga keur rebarannya ingin tahun mudah-mudahan sing pararinuh kelar jeung bajuna sing alus mudah-mudahan nya sing ku Allah paparin mudah-mudahan dilancarkeun anu nganggurna mudah-mudahan bukakeun pakasaban Allah maparigi anu jembar ruas barokah maslahat manfaat oge mudah-mudahan kusabab eta rezeki urang sadayan dianterkeun kana ridhoan Allah surga Allah subhanahu wa taala. Salajengna urang sadayana urang ngadoa ka Allah subhanahu wa taala kanggo karun-karun urang sadayana wabilisus anu parantos ngokapkeun ieu tempat kaum muslimin wa muslimat anu mayunan urang sadayana anu aya deui saeng di mana bae mudah-mudahan di alam kuburna ditambi iman Islamna dihampura sana mudah-mudahan pasian nikmat kubur makbaron janten rodotun min riyadil jannah pamaksadan urang sadaya anu sae pamaksadan dunia uhrawi mudah-mudahan Allah ngabul ngijabah utamina urang sadaya ku Allah dibagiakeun dunia sangaratna bi barokati Al-Qur'an Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ila radhin nabiy mustafa mamadin sa'al majwa jiwa duriyati wa sabi kirami syai'ul ilalaumul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Suma ila ruhi jamil mursalin wa mubasin wa sahbatin wa tabi'in wa tabi'in. Suma ila ulama musani wa syahidin wa salihin wa malakatil mukarrabin. Khususan ila syahabul qadi haji qadda sasiru. Kiai haji nang sepidayat, kiai haji muhaimin, kiai haji mustafa jangan dodo, jangan an. Jangan Ustadz Muhtar, jangan Udin, jangan Nyi'i. Jangan awas Kiai Jebon Sobana, Kiai Haji Halil, Kiai Haji Ang Sadili, jangan anak. Gua baru dulu bahu mana pun om bisa pati mana pun mungkin saya ulang Al-Fatihah. A'udz billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu. Inna siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Suma ila ruhi abaina wa ummatin wa jibrilin masyariki ali wa qurbiya khususan sukubatan ibu murang kali naon untuk marawat mangga. Pagi khusus kang obaonya nuwangi mudah-mudahan. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'fihim wa'fu anhum sa'ulahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma rabbana si'ad bil basya asbi sebutan teu damang teh sabu. Asfi asfi anta safila sipa ila sibuka sipan la yugar camana Allahumma inna na'udika min judil bala wa dar kisyako wa syukadu wa samati yalda Allahumma angsurna fa inna kanisain wa amsalana fa inna karpatin wa gbirana fa warhamna fa inna karmal zukna fa inna wadina wa najina min alqami dolmin Allahumma inna nasalka wa nasdawan gabi nabika muhammad nabi rahmah. Ya Muhammad inna tawaja nabi kaila rabbi bihajatina hadihi. Sok sebatan ibu pangga butuh teh mah.
Itukdalana loma basbina al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhan nasu innama ana lakum nazirum mubin. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معززين أولئك أصحاب الجحيم. والذين سعوا في آياتنا معززين أولئك أصحاب الجحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان. وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته. والله عليم حكيم. ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض. لِلَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ وَالْقَاسِيَةُ قُلُوبُهُمْ. لِلَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ وَالْقَاسِيَةُ قُلُوبُهُمْ. وَإِنَّ الظَّالِمِينَ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ. وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم. وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم. وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
ولا يزال الذين كفروا في مرية من واتيا أتى تعتيهم الساعة حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم أقيم الملك يومئذ الملك يومئذ لله الملك يومئذ لله يحكم بينهم يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله لا يرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين ولا يدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم sok tingali urang kubatan ulah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayuhan nasu he jalma jalma. Dimaksud di dieu teh ahli Mekah nya. Hitob nama urang sami. Ya ayuhan nasu he jalma jalma. Kul ucapkeun ku anjeun Muhammad ya ayuhan nasu he jalma-jalma ai ahli Mekah innama ana sayaktosna kuring innama ana sayaktosna kuring lakum pikeun anjeun nazirun eta anu masihan panyingsieunan peringatan panyingsieunan Mubin anu pertela Mubin anu pertela Palazina manggari jalma-jalma manu anu iman jalma-jalma Palazina manggari jalma-jalma manu anu iman jalma-jalma
wa amilu sareng beramal jalma-jalma as-salat as-solihati kana pirang-pirang amal soleh palazina mangka jalma-jalma amanu anu iman jalma-jalma wa amilu sareng beramal jalma-jalma as-solihati kana pirang-pirang amal soleh lahum eta tetepikeun jalma-jalma anu iman magfiratun ari pangampura magfiratun ari pangampura warizgun sang rizki karimun anu mulia warizgun sang rizki karimun anu mulia rizkin mulia teh wawajan nah surga. والذين سووا في آياتنا معززين والذين سرّن جلما جلما سأو أرو لوماكو لوماكو نان لوماكو تي بو لوماكو تي نون تاس بانغ ساكيتو لوماكو تي lumaku waladina sang jalma-jalma sa'au anu lumaku jalma-jalma pi ayatina dina ayat-ayat kami Al-Quran mu'ajijina tur ngapeskeun kabeh ngapeskeun kabeh ulaika eta jalma-jalma anu lumaku ieu teh nanaon ngabatalkeun ayat Allah nu geus iman teh supaya kembali kana kekufuran nu akhirna eta jalma teh naon hayang ngabatalkeun geus iman teh supaya teu percaya kana urusan hudang jeung siksa ulaika jalma-jalma sabul jahim eta penghunina neraka jahim wa ma arsalna sareng teu ngutus kami wa ma arsalna sareng teu ngutus kami min qablika ti samemeh anjeun Muhammad mir rasulin ti hiji utusan mir rasulin ti hiji utusan wala nabiyyin sareng nabi illa idza tamana kajaba di mana mikapalai eta rasul lamun jalayan mah mana teh idata mana di mana maca eta rasul mikapalai atau maca mah enggak lah alko makani bakeun sa syaitonu syaitan pi umniyatihi dina cita-citana itu rasul dina aosan bacaanana itu rasul mangga sami bayang sau maka ngabatalkeun saallah Gusti Allah bayang sau maka ngabatalkeun saallah Gusti Allah maka na perkara yul kianun miakeun sa syaiton setan makana perkara yulki anu nibakeun sa syaitun sonen sumayuhkimu tulinga hukuman sa Gusti Allah ayatihi kana ayat-ayatna Allah ay yusbituhu netepkeun Allah kana ayat wallahu ari Gusti Allah alimun eta anu ninga akimun tunga anu ngahukuman iya jala karena ngajadikan Allah makana perkara liya jala karena ngajadikan Allah makana perkara liya jala karena ngajadikan Allah makana perkara yulki anu nibakeun sa syaiton setan fitnatan karena cobaan fitnatan karena fitnah cobaan minatan kahinaan samiatuna lilazina pikeun jalma-jalma pi kulubihim tetep dina hatena jalma-jalma
Marodun ari teu damang, ari mangmang. Marodun teh teu damang, marod teu damang. Nyaeta teu damang teh naon? Syak kana Al-Qur'an. Marodun ari teu damang. Wal qosiyati sareng qosiyah teuas sate. Wal qosiyah sing teuas naon kulubuhum matean yama jalma. Wa inna dolimina sayak tosda jama jama dolim lapisikok etadina palsulayaan ba'idin anu jauh. Sikok palsulayaan artinya permusuhan. Ba'idin anu jauh. Tebih jeung Rasul nantinya. Waliyalama sang supaya meayannya uninga Allah. Waliyalama sang supaya masihan uninga Allah. Alazina ka jalma-jalma utu anu dipasian jalma-jalma al ilma kana ilmu. Anahu sayaktosna Qur'an. Panon teh dibawa ngaji teh nya. Peureum dipeureumkeun teu peureum. Anahu sayaktosna Al-Qur'an. Anahu sayaktosna Qur'an. Bu. Al-haku eta hak mirrobika ti pangeran anjen. Payuminu turing imankeun jama-jama pasian ilmu. Bihi kana Qur'an. Patukhwita mangka. Tenang. Patukhwita makat. Tenang lahuku sabab Qur'an naon kulubuhum hate-hatena itu jalma anu berilmu patuh bitu tuluy naon tenang lahuku sabab Qur'an naon kulubuhum hate-hatena jalma anu pasian el. Wa inna loha sarang sayaktosna Gusti Allah. Eta lahazil ladina yakin anundukeun jalma-jalma amanu anu beriman jalma-jalma ila sirotin kana jalan mustaqimin anu lempeng nyaeta agama is inadina indallahil islam. ولا يزال الذين كفروا منه ولا يزال الذين كفروا بمرة منه حتى تنسى ولا يزال جرن ترنرن سان الذين جلما جلما كفروا أنو كفر جلما جلما بمرة دينا كمانمانان walaya jalu jeng terneren saladina jama-jama kafaru anu kubur jama-jama bimir yatin dina kamang pangang minu tina itu Qur'an minu tina kur minu tina Qur'an hatta tatia sehingga datang hum kajamanya kubur. Kumbayan kubur naon asata maut saah maut bagdatan kalawan kaget innalillahi tapi maut nanu kaget naon dibimin oh ya tiatan dengung bajal majamu kafir naon azabun siksa naon adamu yamin hakim siksa poean kiamah naon azamu yamin hakim siksa poean kiamah al-mulku ay kerajaan yaumaidin dina poean kemah al-mulku ay kerajaan
Yaumaidzin dina poean kiamah lillahi eta kagungan Allah. Al-mulku ari kerajaan yaumaidzin bangemah lillahi eta kagungan Allah. Yaqumu ngaukuman Allah bainahum antara mukmin jeung kafir. Pina imnina surga naim. Yaqumu bainahum antara mukmin jeung kafir. Falazina mangkari jama-jama manu anu iman jama-jama. Wa milu sareng beramal jama-jama soliati kana pirang-pirang amal soleh. Pi jannati naim eta tetep dina surga naim. Walazina zeng jama-jama kaparunu kubur jama-jama. Wa kazzabu sareng ngabongkeun jama-jama bi ayatina kana ayat-ayat kami. Paulaika maka tetep pikeun jama-jama nu ngabongkeun laung pikeun ulaik. Azabun alik siksa muinun anu banget. Mainun anu banget. Wallazi wallazina jaru wallazina jeung jama-jama hajarun hijrah jama-jama fi sabilain ya jan Allah. Suma kutilu tu ini mautan jama-jama. Aumatu atan ini maut jama-jama. Layar jukona. Tinggali ayat dua alat taukid bu. Layar jukona yakin bakal ngarician temenan kami. Berarti kalimah iya itu kalimah sumpah iya Allah itu. Mual ayah naon, mual ayah bohong na ngis naon. Kaiji di taukidan kulam ibtida mujahla ko kadua ku nun taukid cakilah layar jukon na yakin ngarizkian temenan kami hum kajama jaman nu hijrah sallallahu gusti Allah. Rizqon kalawan rizqi hasanan anu sae. Wa inna Allah sang saktuna Gusti Allah wa yakin Allah khairu rizqin eta nu pang sae-saena ti anta nu ngajian kabeh. Yudilannahum yang karena rek ngasupkeun Allah ngasupkeun teman Allah ka jama-jama nu masian ilmu. Mudholan kana tempat yardauna anu rido itu jama-jama anu maut ya. Kana itu mudhol kana tempat wa innallaha syaktusna Gusti Allah la alimun etanu uning alimun tur anu hilim. Tos punya. Kelabu ieu teh bu panon teh. Rapet. Sok buka lah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayuhan nasu ucapkeun ku anjeun Muhammad. Ucapkan ku anjeun Muhammad saur saha saur Allah subhanahu wa ta'ala. Innamana sayaktosna kami teh lakum ku anjeun nazirun mubinun. Nyaita naon anu pemberi peringatan. Ya teker saha bu. Kerjalma anu kapir kerjalma anu doraka. Nadir teh nya. Nadir teh al-rasul teh sebagai nadir. Kerjalma kapir doraka.
Dari kafir mah tugas jelas itu dah. Terpercaya ke Allah, menentang ke Allah. Nu usot sami, nu doraka. Kade euy maneh teh. Tong teu puasa. Sabab adab teu puasa teh gede. Diberi pengetahuannya. Arak, tekinginu arak, jina, jeung sabangsana. Kan Rasul nadir tugasna. Rasul teh dua tugasna teh Bu. Basiron wa nadzi. Basir pemberi naon? Habar gembira. Nadir pemberi naon? Peringatan. Cek Allah teh. Nah, ucapkan ku anjen Muhammad bahwa ka manusia sayaktosna kami teh karanjen nazir basir Allah dia manya nyata naon memberi nadir teh keur jama-jama anu doraka Allah teh ku Allah anu doraka bakal diasupkeun kana azab Allah basir ai basir teh anu memberi naon habar gem keur jama-jama anu mukmin tak spesialnya anu jama anu bulan puasa yeuna puasa istimewa ganjaranana ge Bu hebat dak keur nu jama puasa mah khusus pintu nage pintu royan. Dia hadis dengan naon ganjaranana jalma anu geus ngalaksanakeun perintah Allah. Kain terakhir cek malaikat Gusti. Gusti teh kedah nyumponan kana naon nu dijanjikeun ku Gusti. Cek Allah teh kuring teh geus naon geus ngampura. Ridho. Sok penta maneh hayang naon. Kedina akhir naon, akhir Ramadan teh nya. Barina naon, barina salat naon. Idil Fitri teh. Kade sing seueur nya ibu ngadoa. Doa anu paling saya teh Bu dina hiji hadis datang seorang sahabat. Rasulullah abdi kedah nyuhunkeun ka Allah naon? Anjeun kedah nyuhunkeun kasehatan. Rasul abdi kasehatan. Rasul abdi kasehatan jeung pangampura. Matak dina urang ibadah naon salat teh Allahumma afiyata fi dunya war akhirah. Allahumma inna nasukal afwa wal afiyah. Fi dinina wa dunyana wa ahlina wa malina Allah mastur orotana wa amin eta doa anu hebatnya naonlah apa artinya segala lubak libuk brodi juru brodi panto ngalayah di tengah tapi teu sehat. Sok gering wejang pipi dibere nyeri huntunya. Tongwa kaki tu Bu dibere geus kolotnya. Kabeki teh naon? Godog saat daging hayam kampung. Ari euntuna geus loban molongo eta anu nyelap dina ieu teh nulitik. Dangeunah teh jadi eueuh we kunu nyelap naon nu leutik ieu teh nya kumaha cekeng teh tah teu sehat mah nu ngeunah ge jadi naon tapi sehat mah Bu nya tingali Ibu dari SIM kuring mah atuh ngalaman keur di mana keur di pasantren Ibu. Pasantren mah teu boga piring teh naon, gebrowe dina tembok dikepel, tembok masjid.
nginum tara dinaon tara di taheur eta we tina kran dinaon di kompa nya. Alhamdulillah jam goang teh nih da sehat das naon sehat tamdak ge ieu kurang nya kalau penta kurang ke dina ganjaran cenah naon jalma anu ngalaksanakeun tugas ti Allah naon malaikat ganjaranana Allah nanya jalma anu sabulan penuh ngalaksanakeun puasa Gusti kedah nyumponan kana ganjaran cek Allah dibalikeun di malaikat kami teh geus ngahampura ridho kami ngahampura kami dina akhir ke Idil Fitri teh sok cenah menta anjeun tina urusan dunia akhirat pasti kami bakal nyumponan mata kedah paheula-heula Idil Fitri teh nya Bu sebab puncakna terakhir doa ku Allah dijabah. Gambaran Idil Fitri engke teh Bu jalmanya sok babeuyut nu leumpang nu kana kendaraan eta teh gambaran yaumul kiamah tergantung kumaha urang amalna. Sedih euy paham motorna butut mudah-mudahan we engke mari ieu mah nya sing alus di surga mah nya. Heeh sing alus di surga ibu-ibu saminya. Keun wayahna di alam dunia mah nya. Orang mukmin mah nya loba kasengker kade. Oke, mudah-mudahan we sing sababiah jadi sababiah urang kekurangan di dunia teh akhirat mah sing naon. Sing urang teh pang saena. Karonaat nya ulah sarakah di dunia teh kade sagala diasupkeun bari naon teu pugu halal jeung haramna kareng sing lebar urang kehidupan dunia mangan sakeudeung ulah remang-remang da ieu nazir Allah teh pemberi naon peringat membuin anu per tah timbulna eta suruh Allah teh kabagi dua jalma teh paladzina amanu wamilus kaiji aya jalma anu iman jeung beramal so lahum magfirah jalma anu iman mah amal soleh maka ganjaranana ti Allah pangampura sok lah sahaja mana anu teu bagja lamun geus meunang pangampura jika mana-mana oge seperti urang menang pangampura di kolotnya di kolot teh tenang cenah tah kotakan nu eta mah keur jang aa aduh di kolot sanajan urang geus jauh ibaratna mah eueuh di kolotnya baenya da kolot geus rido kitu deui kantenan Allah adak pantes Rasul cek Rasul menta teh naon pangampura. Sok we ari anu geus meunang di pangampura mah nya ibaratna teh. Ibarat naon? Ibarat hiji naon hiji jelema nya hiji atasan. Cek atasanna bagikeun yeuh-yeuh. Nya bagikeun jika masyarakat. Beakeun cenah. Bagikeun ku eta jalma. Nu ngabagikeun teh teu kabagean. Cik. Rugi henteu. Teu rugi da nu nitah teh geus nyadangkeun keur nu ngabagikeun teh leuwih hade daripada nu dibagikeun. Kitu anu geus rido mah. Tayeuh. Pangampura. Allah kenging pangampura Allah. Sajalma anu kenging pangampura Allah mah kacida untungna eta jalma. Tah geur urang kahiji kudu beriman jeung amal so
warizkun karim jeung rizki anu mulia eusina teh surga. Nu kurangnya ari tiap kantenan ayeuna mah kurang teh kedah naon. Sunatkeun ngadoa teh dina tanbil gofin aya dina ridul jannah. Allahumma inni as'aukal jannah. Allahumma inni as'aukal jannah. Allahumma inni as'aukal jannah. Pan opat teh anu dikedahkeun teh puasa teh. Allahumma inni astajiruka minan nar. Allahumma inni astajiruka minan nar tiuhan tiuhan. Naon margina kedah tiuhan tiuhan dina redak hadis kitu. Sajalma anu nyaros ngadoa as'aukal jannah tiuhan maka surga bakal ngomong ya Allah asupkeun eta jalma teh kana surga. Sajalma nu ngomong ya Allah jauhkeun atina api neraka tiluhan maka neraka ya Allah jauhkeun ieu jalma teh tina api neraka. Sempurnakeun ku doa ulama. Allahumma inni as'aluka ridhoka wal jannah wa a'udzika min syakhatika wan tah Ramadan mah yang diseurkeun eta bunya. Jeung hiji doa Allahumma inna kapung kaurim tuhibul afa tu ya Allah Allahumma inna kaapun ngampura kaimul tuhibul afa mika cinta kana pangam pak puani mugi gusti ngahampura sadaya seurkeun ya sok yeuna naonna doa-doa ieu teh nya istighfar Sayyidul istighfar jeung sabangsana mangga. Ya pangampura jeung naon rezeki anu sae rezeki anu sae teh eusina dina jalalen nyaeta surga. Eta pikeun dicawiskeun jalma anu beriman beramal saleh. Mudah-mudahan we ibunya urang teh kalebet ayeuna urang keur naon keur nahan dahaga lapar nya. Gede atuh da Ramadan matak naon ganjaranana ge ganjaran ge badag matak godana ge tunuh lapar haroream da ieu matak tong aneh. Mudahan urang sadaya salah sawias pilihan Allah Subhanahu wa taala nya Bu. Waladzina saupi ayatina muazizina jalma-jalma anu lumaku dina ayat-ayat kami nyaeta ngabatalkeun majidina teh nya ngapeskeun ka jalma-jalma anu geus iman ka rasul nya ditarik deui disingseuneunan bahwa Al-Qur'an teh anu nya kaeta jalma teh nya paskeun sehingga nu tarina geus iman teh kembali deui kana naon kana kakupuran. Seutik pan jalma teh nya nu naon geus iman jaman rasul ge. Ina keur urang nya eleh ku naon kudun dibita ku sarimi jeung sabangsana. Naubilai min dalik nya aye bahkan naon angeus we ngamang-mangkeun kana Al-Qur'an teu percaya ka dituna teh kana hudang jeung kana naon siksa. Maka eta jalma teh ulaika sabul jahim eta jalma teh penghuni na naon neraka ja na'udzubillahi min dzalik. Wa ma arsalna min qablika mir rasul jeung teu ngutus kami min qablika ti sameme anjeun Muhammad ti hiji utusan wala nabiin sareng nabi illa ida tamana di mana mika maca eta nabi atawa mika palai nabi al qasaiton fi umniyatihi maka bakal libakeun setan dina cita-citana eta rasul nabi. Itu dah tuh. Geus jadi sunatullah nya. Aya bener aya entahin jahat nya. Tah bener rasul setan naon? Jahat supaya naon? Ditibakeun ku setan teh kana manahna rasul dan nabi teh nya kamang-mangan.
kadangkala terkadangnya lamun teh mah urang teh nya komoknya keur serba eueuh ibaratna mah tuh tugas naon loba ibaratna jeung eteun kadangkala naon hoream jeung eta teh naon teh embung eta teh naon gogoda setan nibakeun aye ke urang sana tah maka naon ah ieu teh naon geus jadi sunatilah ieu teh maka naon dina cita-cita na rasul tanya di mana macakan Quran atana lam yukmar bitablik ila idata mana ko syaiton bil min dia kana tu ma laisa min alquran mimma yardono mursal ilim aye dieukeun aye setan selalu naon selalu ngamang goda tapi payang sulahu ma yulkis syaiton tapi dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala maka Allah bakal ngabatalkeun kana perkara naon nu ditibakeun ku setan ka eta rasul ke urang ai urang kiat deui kuat iman diperkuat keimananna maka naon anu dinaon anu ditibakeun ka mangmangan dina diri urang teh kulantaran urangna dikiatkeun keimanan ku naon ku Allah maka urang cepet deui naon lempeng bener deui kan eta tuh da mata klikulis khairin maniun tiap-tiap kana kasayaan mah naon loba gogoda na lain asal urangna terlalu naon sing inget dina hikam mah kitunya aranjeun teh sing inget ka setan setan teh naon moal pohon di anjeun setan moal hees lamun setan hees ceuk nu atoilah maka urang teh bakal senang istirahat bahkan naon teu sare-sae tuluy ngagoda setan ikeun supaya naon aye geus lacut mah bebarengan jeung manehanna ubaran moal naon tanggung jawab keur urangna hati-hatinya sumayukimullahu ayatihi Allah memperkuat kana naon ayat-ayatna Allah netepkeun wallahu alimun Allah anu ninga kimun tur anu ngahukuman liyaj alama yul kisatum fitnah tuh ngajadikeun Allah kana perkara anu nibakeun setan teh supaya naon fitnah cobaan pikeun jalma-jalma anu dina hatena jalma teh gering mang keur naon salat ka capek-capek keur naon puasa ka dagadaga kandenanya ningali naon ningali anu marare poe ibu ningali poe anu mara naon keur mah ora poe di desa geus mae ka eueuh ieu na teh nya ka ade cekeng teh euy teu ieu cenah alhamdulillah we cenah mudah-mudahan heueuh geus tereh baralik maraneh teh cekeng teh ade nya kina-kina jauh ti naon ti pamajikan aya kompor aya etanya kade diterik ku naon panon poe nu panas ari naon ari moena lain kintalan tonannya alah cekeng teh gogodana maneh mah badag ngan ganjaranana ge ba badag tayu ya keur naon keur setan keur nyoba fitnah percobaan ti setan teh pikeun jama-jama anu naon gering nifak munafik heueuh geuningnya ti subuh nepi ka ieu nya nepi dahandaga jeung sabangsana tapi keur naon keur anu imanna kuat mah laka naon tenang nya ngareuna wal qosiyah jeung anu teu asa tehna anu tuas nya tuas hese madak di pek-prek oge nya beu tuas abata naon batu wangil kulbuhum nya naudzubillah jadi naon
kuasa tehna teh anjeunna teh teu nerima tina naon tina hak nu hak teh ditolak we da naon geus teu asa tehna mung eta jeungan ngomong bae naon ngajak-ngajak bae kana kaalusan kumaha aing we lah hanya aing-aing sia-sia kitu ibarat nama maneh-maneh tah kumaha aing we cenah tah kade ieu teh naon hatena geus teu has geus teu nerima kana hak kade keur urang mah munya sering kana pangaosan kana pangajian gaul jeung batur jeung nu sarae lenyepan heula ieu teh bener teu bener berarti urang tarima salah berarti naon kebihan. Nah, matak sing sering kana pangaosan teh supaya hate teh leuleus. Leuleus narima kana naon kana bebeneran. Beda jeung nu tara kana pangajiannya heureus ngitu. Mung. Ngitu teh. Kumaha aing nya? Teh eta berkah nu kacidas awonna teh. Wa inna dolimina jaman-jaman kafir rapisi koki ma'id eta dina kamang-mangan dina naon hilap hilap teh naon persulayaan atawa napi permusuhan anu jauh ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi dengan musuh ka Muhammad teh naon ngakalakeun keuheul ngewa hayang sina cilaka jeung sabangsana. Waliyalamal ladzina utul ilma sareng supaya masih anu ninga Allah ka jama-jaman pasian ilmu anu sayaktosna Qur'an teh alaku eta hak. Jadi Al-Qur'an teh hak ti Allah Subhanahu. Maka ibu keistimewaan anak saha jama anu dipasian Al-Qur'an maka eta jama pangsaena jalma. Terus Bu saha nu pasian Al-Qur'an? Kangjeng Nabi Muhammad pangsaena saha? Jalma nu nganteurkeun Al-Qur'an pangsaena makhluk keres. Saha nu nganteurkeun Al-Qur'an? Malaikat Jibril. Ningali Rasul maka Jibril langitna genap. Jibril jangjangna ngagaduhan genap 100 jangjang. Liput. Ih. Masik jeung maghrib dua jangjang tara dibukakeun kecuali dina Lailatul Qadar. Tuluy naon nagara nu diturunan Al-Qur'an nagara terbaik mana Mekah jeung Makkah mah disebutna ke Makkatul Mukarromah Makkah anu dimulya Madinah Munawar Madinah anu di naon cahayaan maka dua eta kota moal ka tincak ku Dajjal nya kitu eta Mekah Mukarromah mah tak dina ieu sajalma anu nincak ka Mekah haji nya Mekah haram eta jalma naon asup kana neraka Hajar Aswad Gusti abdi muawaka naon muawaka leumpang ceka batas lamun teh mah Gusti teu ngahampura ka jalma anu asup ka kota Mekah niat ibadah tak mahal haji teh nya matak mahal deui euy yeuna ge naonna pahalana ge gede nya komo ayeuna nu ka haji teh minimal nu ka haji teh saurang teh boga minimal 60 ayeuna mah minimal teh minimal 60 teh teh kulat karet 100 nya tah matak mahal nya mungkin 60 teh juga bisa syukuran buka moal tah eta matak ganjaranna gede eta. Ye tanya Quran teras naon bulan anu dilungsuran Quran teh terbaik bu nyaeta naon matak dina Quran dikisahkeun syahrul
Ramadana ladi unggila fihil Qur'an. Mata kina lagu marhaban Ramadan, marhabannya meningkat ieu kana Ramadan. Istimewa. Nya. Sabab bulan dirungsurkeun anak Al-Qur'an Ramadan. Jeung naon ngareuna Bu nya? Keur urang anu geus ngayakinkeun mah eueuh kasieun urang teh nya ngareuna nya. Teneng ludeng ngareuna aye Ramadan. Hayang matak lo ya amu mati mapi Ramadan atama kulha sanah Ramadana. Lamun teh ama apel umat kami naon nu aya dina bulan Ramadan pasti umat kami bakal naon mikapalai sakabeh Roma bulan teh jadi Ramadan. Bisa moal. Moal da kalo ge khusus matak Ramadan teh kade Ibu mangpang mumpung sabarapa we deui Ibu. Berarti naon 13 kayeun deui sing sarumanget masjid Arisian nya. Barawagiru. Nya. Sing lebar urang teh kentenan nya. Mudah-mudahan we nya Ramadan ayeuna urang teh beak Ramadan teh nya matak urang teh mudah-mudahan dibebaskeun tina api neraka. Ayo, cek Allah Subhanahu Wa Taala, ya, wanon, Quran teh hak ti Allah Subhanahu, payu minu bihi maka iman jalma-jalma berilmu karena eta Quran, geus iman mah bakal naon, patuh bitalahu kulubuhum maka tenang WHT nantinya. Sok matak amun bingung-bingung teh Ibu lobakeun maca Al-Qur'an nya. Dina hadis kursi man sagalu an dzikri wa masati man sagal Qur'an. Sajalma anu katungkul Qur'an an dzikri tina dikir wa masati sareng menta maka eta jalma teh bakal dipasian ku Allah panghebatna pamaparin ku Allah. Ngali dina RCTI nya baru dak ningan Gusti anu ka tarungkul ku Qur'an dibales ku Allah na ge nya subhanallah jeung hate laleuleus jeung sabangsana ta ieu teh kudu dibiasakeun deui Ibu ieu teh di urang teh geus leungit kebiasaan kalau teh magrib teh di imah teh ngaraji Qur'an ayeuna mah digenti ku wiridan nu dina RCTI wiridan nya magrib teh aya anu dina Indosiar nya betapa kejamnya jeung sabangsana masing-masing boga ieu magrib teh ayeuna mah geus eueuh ciri khas orang muslim teh ngaraji Qur'an teh geus sarese komo geus dicarekel ieu namanya budak ngoral mah geus dibarere naonna jurig-jurigna leungeun geus karariu we ibunya. Baudak bingung kumaha yeuna. Bahkan baudak Ibu ayeuna teh kade tingali Ibu. Baudak mah jam 12 teh can pareureum atuh Ibu. Karieu matak kadangkal mah heueuh urang teh sok lobaneun. Sok loba geungeurhan teh urang teh naon bakat kunyah. Da baudak teh biasa pik tingali baudak kade. Nya. Jam 12 teh tempo karieu keneh wiridan nya wiridan naon wiridan kana naon Gusti cekeng teh ta bisa mah ayeuna ku sabab Ramadan ieu teh mudah-mudahan urang teh terbangkit deui nya maca Quran urang teh sing naon getol di magrib isa jeung sabangsana teh nya ta ieu mengpeung Ramadan matak Imam Syafi'i bupunten dina sejarahna maca Quran teh sapoe sapeuting dua kali tamat. Imam Syafi'i sapoe sapeuting tamat Al-Qur'an teh dua kali tamat. Bingung teu Bu? Bingung heueuh da urang maca sujud ge kakekok.
kesel. Tapi geur nu geus ieu mah geus nu pas sehat mah percaya paama. Di pasantren-pasantren Quran tah aya jelema ngajaran awewe gitu. Kumaha cekeng eta? Sabaraha kali tamat? 60 kali sebulan. Kumaha maca Quran kieu saeutik wagiru baca deui sehingga manehna berarti nya sarena teh saukur naon saukur sabisa-bisa kitu we meureun begitu tuntan eta dibere kajag-jagan ku Allah mampu 60 pi kadenan atuh Imam Syafi'i mah da geus naon geus kata katalan tapi urang tong naon tong ngarasa sedih jama anu kakekok maca Quran dua ganjaranana buruhanana nu naon nya kahiji ku hayang maca kahiji ku maca na Quran kadua hayang bisa na maca Al Quran keun we nya ai ku diajar-ajar bae mah terus-terusan mah nya kade nu panjang pondokna kade ku nya na Quran teh aye keun dua ganjaran teh matak bulan Ramadan mah buka baruka Al-Qur'an teh. Sabaraha kali tamat urang? Bulan biasa teh. Nah, tingkatkeun bulan biasa. Ngan Ramadan mah biasa mah atuh dina biasa mah sabulan sakali. Ramadan mah tingkatkeun dua kali, tilu kali, opat kali. Geun teu eta ge. Komo mun bisa naon? Leuwih teu opat mah nya. Kada urang mah cenah lobanan atuh minimal mah atuh sakali bulan Ramadan teh naon? Parat nya. Tah, kiraku. Cek sabulan sakali parat. Kumaha carana? Tong moal ieu tiap bada salat teh. Sabada salat. Lamun sabada salat sajud-sajud nya sigana bakal ieu teh saminggu teh berarti parat sabulan opat kali. Nah, lamun teh masa naon? Sajud sajud tiap sholat. Eta ada kunaon gogodana teh toreamnya. Mudah-mudahan we kuayina dibukakeun teh ieu. Atos Al-Qur'annya nun dinaon? Duna Al-Qur'an teh hak ti Allah, maka jalma anu ngabenerkeun kana Al-Qur'an maka bakal aya ketenangan hate. Nah, wa innallaha lahadil ladina amanu ila shirotil mustaqim. Allah anu nuduhkeun ka jalma-jalma anu beriman kana jalan anu lempeng. Nyaeta dinul Islam. Teh ibu nyaeta nu di kurang dieu. Cekap Bu. Cekap lah nya bisi can marasak. Ai Pa A eta nama neng. Kuat keneh Pa A mah da teu naon. Teten jamual naon ngan ibu mah bisi naon bisi rek marasak ngawulaan nu janten caro sabab surga ibu teh aya di caro keun bae carogena ge tara mere naon ngasikoal ge naon sabab surgana aya di caro ari Pa A mah aya di saha aya di ibu. Siapa? Istri mah surgana ya di caro. Ari lalaki mah ya di saha? Di indungna. Ibu batak nya. Ta ieu urang sadayana kade. Mangka manong tara meresiko kade. Tas. Kawaan sing bener nya. Ta naon sababna? Ih. Ku ngawulaan salaki teh insyaallah pangheulana asup kana surga. Yen teuing nya kolorna ulah diantep nomi kade ta ieu naon ibarat mana naon kurang da loba kurang na meureun aya namanya komonya bareto mangka mah teh kasep jag-jag loba duitna aya mah naon kasepna geus luntur duitna geus ipis eueuh meureun nya kade ulah naon ulah beda keur loba jeung keur teu loba kade lebaran teh nya sing bener naon heuh urang teu meunang ngaji ari kacaro ge naon jutrat jatrot kade ulah
Eta teh doraka. Ya. Ieu mah keur mamatahan paa. Ka eta ka ibu-ibu. Mudah-mudahan we ibu-ibu soleh berarti nu di bumi ge salehah. Kitu lah tos. Nya, tos ka ditu mah lah. Teu kedari terang geundeui nya bisi rek marasak sok sodaqallahul adi. Allahumma sholli wa sallim wa barik.